Alhamdulillah aing sampai ka lembur. Geus kebal aing teu kapanggih baturan di mana budak aing nya. Asa karangan ka budak teu kapanggih saminggu ge asa sabulan kebalna. Giliran kapanggih jeung budak sok pasea wae, giliran teu kapanggih urang asa kumaha nya jeung babaturan gitu. Jadi asa babaturan teh asa di dada urang teh araya karumpul biasa seminggu-minggu sehari-hari. Lah aing mah jajan telepon deui lah. Coba ti tadi. Jauh nu aktif di budak kamarahana nya. Aduh, itu apa tuh aktif HP pancaran haludang hees ya. Lah aing teh jajal mau coba coba bagus tuh sih nya HP ieu. Wih, jauh iya aing ganteng bagus. Apakah HP na nu bagus gitu ya anyar? Apa karena aing na gitu ganteng? Jauh iya aing ganteng dina HP mah. Apa HP na baik tuh bagus? Terbalik aing nu goreng. Nah anu nya nyangan budak aing. Aing duit boga dompet. Beuh, kana aing balik di Jakarta. Ngopi-ngopi jeung babaturan. Gimana kira-kira budak ya? Paling supaya kapanggih. Aing ajak ngopi babaturan bae kangen ya. Lempang lah. Berangkat nyangan babaturan heula. Bek aing kandal, harapatan jubur janda. Ah. Ya pemandangan ya. Wih, alabatan itu. Iya jeung kabogo mah ya. Ngeunaheun spoi-spoi geus kieu angin. Tep ah, bener sih, tapi sayangna doang aing mau badot nyarombeng di kos buut. Aduh, aing ripuh. Ai sia. Aing geus ulin lah, kemana bae urang lah. Aing lah. Jablay-jablay dengan cewek-cewek urang ayo. Lembur poe Minggu rehe-rehe teuing labatan kuburan bae. Eta si Leha kunaon sih ngajaprak bae sorangan kos emak-emak teangkeun ku aing lah. Wih Leha, sia kunaon ti tadi ngajaprak bae? Sia Nis, cuma tadi heula dieu heula ya. Oh, aya naon jing? Ngadengekeun cerita aing. Oh, kunaon? Kamari ceritana lain ulin kemah aing. Ju, tapi kos kitu dulu. Naon tuh? Atuh eta dudak kolot, piraku sih teu nyaho sih. Saha? Atuh eta si Bonen. Ih, aing atuh heueuh eta mah ulah daek. Mangkana eta embung. Heuh nya pelit ih. Mau naon tuh? Boro-boro nganaon ge tilok. Ih, aing ulah dilayanan. Atuh teu dilayanan kumaha atuh ka imah bae mah. Tinggalkeun pura-pura jeung kabogoh. Atuh embung lah kayak orang dipelet naon. Ih, aing moal bisaeun mah. Ih, cek saha kuari mah jamanna ge jaman ieu. Heuh sih nya sieun. Heuh lah. Lieur. Mah budak keur karumpul, numpang keur poe Minggu diajak jogging lah ku aing. Woi, sia ngagosip bae, mending jogging jeung aing hayu. Wih, hayu jogging. Ngagosip bae sia dong emak-emak. Geus ulah dilayanan. Naon sih sia miang sira ka dieu? Keur naon sia budak di dinya keur mejeng. Oh tuh. Esa keur naon tuh dak di dieu? Iya ya, aing keur ngomongkeun Duda jeung si Leha. Duda di mana? Itu eta si Dulot, kiraku sih teu nyaho. Eh Dulot si saha? Si Bonen nya. Aing geus sarari nek naon tuh ngomongkeun Bonen. Ceritakeun. Atuh kemari mehna ulin tah ka imah aing. Aju geus malah tong Jeug. Mun cek aing mah Leha ulah dilayanan si Bonen mah. Uduitan. Geus lah, mending ngaliwat daripada ngomongkeun Duda. Ih, ngalah lapar beuteung. Ayolah, Ayo. Duda. Pan aing mah ngajakan ge jogging, lain ngaliwet. Nya, jogging mah capek. Oh, geus ayo atuh. Urang nyamper nu lain ya. Yuk. Yuk. Lepas semua yang ku inginkan, takkan ku pulang, kau ku sayangi. Dan bilakah engkau coba mengerti. Duh, kok minggu jenuh amat ya nya. Kemarana yo, biasa kumpul-kumpul. Si Olot ke Betawi. Si Asep eueuh ka mana boa. Ya kan careuh meureun nongol-nongol. Woi, Kup, asa keur naon? Ising, Aisyah kajeleun aing keur naon? Ma edan, sia keur diuk mainan gitar, keur ngising deui. Eta sih nyaho, dek naon nanya koplak. Geus main ka dieu diuk yo. Urang nyanyi duaan bareng. Sugan bae asup TV, terkenal urang. Ayolah urang nyanyi, aing request lagu. Lagu naon? Lagu Judika teh ya. Aku sumah judulna. Lagu judi net. Weh, atuh tah masih amploon. Dan lagu Judika tah mah. Lagu naon? Lagu Mang Haji. Oh, Mang Haji. Oh. Oh, terusin sia. Sumah. Eta judi. Sia tilok mandi. Mending sia lah. Zaman teu jelas. Geus lah sia daripada gombrang-gombreng mending urang leumpang. Sugan deh manggih perawan. Yuk. Ya, ayo, siap. Ayo. Berangkat. Ayo berangkat. Aing dukun lain naon lain. Datang minta pelet ya ka aing. Aing diberi cai mana nu paeh we. Makana eta bikang lahan beungeut tapi kasieun. Ah, duit nu loba lot. Ulah kuplot pelet ayeuna mah selain zamana. Cilok disangka dukun nih, meunyer tak darah laekeun sia mah Asep. Beungeut heula tah seuseuh tah sing bersih. Ulah dumel kitu. Sia beungeut kos ieu tukuk beluk. Bisa sakian sia. Coba we tolong nih ku sia. Oh, betul. Asak, asak, asak. Asak ini mah. Asak. Yuk. Tinggal angkat bro. Yuk, aduh. Coba ditu. Si Leha ke mana? Nyiapun jengkol berhenti ditu. Udah. Bejeuna nih kos gimana? Ayo lah. Kira gua ka ditu tuh. Kan ngerinya. Oh, kedong. Itu budak kamarana. Ini aku kemana mah? Asal ya. Mikir mah. Coba sambal nak. Di mana? Di jero lah. Di dapur nyokot. tuh. Dapur cina. Eh, maaf ya. Oh, maaf. Sambal ning sambal. Berat tak? Ya kan. Betul betul ya. Mending urang ka saung yuk. Geus ayo lah. Es. Ngantuk deh. Tuh sebutin aja. Tundung mata aing. Dok isong menang amat, saung sih? Sama Ato. Eh Mang Atot di saha? Ato buka saung ieu. Jauh dok saung Mang Atot halet isna. Heuh, adem. Kumaha bari jeung di baturan ka Bogo manis? Bonen meureun sia mah. Pusing ya. Bu aing keur neangan ye. Ka Asep dek teu. Di Asep di saha? Atuh eta, duren. Dibere kuduran bae, paling mah yang bujang. Atuh Mia yang penting bager ka duit. Nyaho, yang penting mah duit. Gampang duit mah. Isi. Cinta heula. Eh si Kuari Asep mah ganteng makan orang. cinta. Gantengnya, si Asep ganteng. Tanya Semua sih. coba banget tak. Oke, gini mah gitu dong. Kayak Kenalkeun ka aing, kenalkeun nya. Oh, siap. Siap. Calling, calling. Tuh, aya cewek gup. Tuh, anak. Tuh, barulis amatnya. Ih, oh. Urang samperkeun yuk. Eh, ayo atuh. Tapi yang minjem kacamata sia heula supaya yang ganteng. Kan cuma ganteng. Sia aku hayang bae deh. Oh, si bae pake. Ganteng tuh aing coba. Wih, Wih, berangkat. Iya lah. Bae kacamata mah beungeut sia kos Wah. kos kuburan teuing. Iya, ngeledek sia. Ih, cukup gelis. Tanya, Sep. Hai, cantik. Lah, asup. Ya eta masih Asep. Nek naon eta si Asep pede deui. Nya eta tah nu ngaranna duren-duren teh ya. Eh, eta nu ngaran Asep. Oh, eta. Ih, jelema lagi goreng, dekil. Hayang dijodohkeun jeung manehna mah. Kitu isi. Hai cewek, godain kita dong. Ih, jaho di dieu aya jahean. Neng, eta digigireun saha? Aing mau nu goreng kabeh ge gareulis kabeh. Ih, urang mah jadi bogoh. Terus dia bogohan mana sih? Anu dua nu gareulis. Pohara amat yang kabeh bae. Atuh aing ngaranna ge aing bintang, entah cukup hiji model siap itu. Rupanya aing hayang bagian aing. Ulah sia mah ning jahe bae. Jahe mah perawan lah. Ulah perawan jeung aing. Pepetnya mau main di malam minggu. Di malam minggu sugan bagus. Bisik-bisik atuh ngomongna, pan teu kadenge kurang. Pakai bisik-bisik segala. Urang duaan, mamang kudu royalnya. Kudu jajan we. Geus mamang geura jajan ka ditu. Urang nongkrong di dieu ya. Heeh, urang nak mandi. Pan kudu geulis meureun. Oke lah, Neng. Bro, aing ke warung heula nya. Berangkat. Oke, Neng. Berangkat. Budak tuh. Wih, aja itu budak tuh. Urang ka ditu lah. Ayo geus yuk, ayo. Oh, jarame yuk. Mana ya awewean ieu parawan. Mana yuk? Emang anu janda kamari anu terus Asep. Mana? Eta. Euy, wira we eta janda. Oh, eta jahe. Urang ge pernah terus si Asep ulin ka imah manehna. Oh. Ai ente saha, Pak? Urang baturan si Asep. Oh, baturan si Asep. Tadi si Asep di dieu muter-muter be ulin. Jadi kepanggih jeung cewek teh ieu. Si Asep mah kuari. Jajan heula ka warung. Ke warung. Oh, boleh. Semangat mainna ka cewek mah. Traktiran. Oh. Eta mah batur aing. Si lain ngomong tadi balon. Sia nyorotos bae. Kumaha dak jalan lager. Dak aing karek balik Jakarta alhamdulillah aing HP anyar tuh. Duit bogak, dompet pinuh, naon teh eusina mah. Sep, aing ya balik di Jakarta, HP anyar, dompet tebel, terus gajian aing kemari malam mingguan. Salot. Aing lah. Nu nanya. Geus lah, sacahan mah di dinya, meh geus rek balik. Lah geura balik ka ditu lah. Itu banger. Dianter mal. Wow. Ih, dianter jeung urang. Eta jahe darik moal jahe. Jahe mah jeung urang bae engke. Kira aku serangan di dieu. Ai sia nu balik moal. Hei, atuh balik. Balik bedang aing bae. Buset, jahe gendong karunya. Gua ratain lah. Neng, Budak. dianter moal. Aing nek balik lah. Gua balik lah. Ih. Eta si Leha kunaon sih ngacaprak bae kos ini nini. Wih Leha, kunaon sih ngacaprak bae ti tadi? Henteu. Tuh kan. Woi, Kub, asa keur naon? Oh bener aing request lagu. Lagu naon? Lagu Judika. Lagu Sumatera Judika. Kat kat kat. Salot. Naon teh ieu main saha bae.